Laku dijual. Oh, atuh lain deui eta mah. Gus. Nah, kira beuteung nya. Dia beuteung tuh. Sarua sih teh aing ge. Ya jadi nyeri beuteung kieu nya. Di mana nyeri tempat? Luas aing beuteung. Aing. Oh iya. Aing jauh coba tukana. Heeh. Mana ya? Lu tuh sama aing kamu bayar manten. Gus. Geus teu kuat ieu. Di mana ya? Di dieu bayarna. Coba di dieu. Ih, nya teuing di dieu sih maca geus kumaha deui ieu tuh. Coba curah coba. Jelema ieu heuh. Di dieu barang di dieu yakin? Di dieu ambil di dieu tah. Aing geus teu kuat soalnya ieu. Gus, di dieu deh. Aya tuh. Nya. Oh, nah. Langsung coba nih nya. Aing por ketinggalian ke deui. Heuh, urang ge era urang ih. Aduh. Aduh, lain. Gus, apa ieu urang ieu nyeri beuteung ieu gara-gara ieu apa? Metis tadi kos nama ieu. Si jambunya. Nya jambuna lain maling di penuh Pak Haji eta. Eh, sia maling di Pak Haji. Aduh, yang ke rumah cabe nang maling aing. Nang maling itu cabena ge. Heeh. Oh, ieu malek bek. Nah, geunah, geunah. Aduh. Aingnya boga ini. Eh, tadi naon sih plastik maman? Aku pengen enak dibungkus ah. Dibungkus, dibawa. Ih. Ayo nu mana enak kemana keun? Ayo nanya aku piceun lah, kan buanglah mantan pada tempatnya meureun. Sia mah kacida amat. Berarti mantan sarua jeung tai atuh kitu carana mah. Ah, bodo amat teh nya. Piceun depan. Bawa. Eta beneran eta rek dibungkus eta. Atuh karuan tai-tai deek barina ge ente. Jeung ente. Ih. Boga awe sia mah nu kitu dibungkus. Ih, bau sia. Ih, di ambulan deui. Ih, sia gandengkeun we tah. Ai sia bau we bau mah, lain henteu. Ih. Makanannya Ted. Ya terserah parurah ieu. Ieu pan geus digaritkeun tuh. Ka Mang ieu, ka Mang saha tadi teh nya? Mang Inong. Mang Inong, heuh Mang Inong. Ieu teh terserah rek dipelakan naon. Aduh, baragus garitana ge tuh. Baragus sih. Baragus. Kumaha terserah parurah rek kumaha. Nah, terserah parurah. Jadi pelakan naon gitu. Sampai pan baragus. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, bagong sae jelema nabrak aing. Aduh, aing naon ieu? Beh, naon sia tadi? Teu nyaho ieu sigana bau tai amat ieu. Bangsat si Maman itu jeung si Agus. Ayo lurah balik. Parah. Bayangkeun mah ayo lurah buru, ayo lurah tinggalin. Aduh, poho. Alhamdulillah, hidup salamat. Aing teu bisa beunang ku tai, teu beunang ku si Agus. Tapi ieu Di mana, Mang? Ayo sia ka mana? Ka warung. Eh, Di. Iya ya, hayang bung. Naon? Lah, bawa we dah, nya. Anu nya. Ente nya teh nya, rek didahar-dahar. Ya, aing rek nanya ka ente. Nanya naon ye? Eta kumaha gawe jeung lurah anyar? Gawe jeung lurah anyar nu enak. Ngeunahun lah. Ngeunahunna? Kopi aya segala aya pokona mah ngeunaheun deh pokona mah. Emang heuh bagus emang lagi. Heeh. Pan ente mah karek kamari asup lin. Heeh. Aya nama geus lumayan ieu lah. Heeh. Oi, siap. Lurah. Siap maju. Nah, siap. Aing nyaruri tu suku tuh. Ih, pan aing dipanyu ku Pak Lurah. Siap mah. Goblok. Geus ah, aing bisa dicarikan manten nya. Siap mah. Ka dieu, Jul. Siap, Pak Lurah. Aya naon, Pak Lurah? Beri beuteung ye. Beri beuteung. Heeh. Oh. Siap pangmeulikeun kadaharan mah. Siap, Pak Lurah. Deng. Nah, ambil duit. Seueur oge Pak Lurah aji semua. Seueur. Nah, ya duitnya ya. Ayo. Apa mulangan sia ka dinya kok. Pamulangan kumaha pas kieu pamulangan. Walila. Heuh, siap. Sia kumaha sih jalan gede na sia mah aing buru-buru teh lurah. Penasaran aing di tadi naonnya ieu. Buka kunya. Ci, alhamdulillah. Tumben si Maman bager kai. Biasa lagi pelit tuh. Buka kunya. Mantep ya. Nah. Rezeki, rezeki. Assalamualaikum. Salam. Sia lila ah, beli naon dih? Ih, tadi aya ieu lah di jalan. Iya, Pak Lurah, ka mana? Kira cepat itu piringnya. Oh, siap, Pak Lurah. Kamu mau piring mangkok we atuh. Ah, siap. Ya, Pak Lurah. Ah, sana didinya. Ah, ya ngapain deh nya, Pak Lurah? Ah, kayak itu kalau deh nya. Ah, kayak rame itu. Aduh. Selain ah, wae wae. Ieu nah, si budak ulah amat. Kada naon sih ieu? Ah, naon sih ieu? Ah, bodoh aing ah. Dahar ku aing. Alhamdulillah beres panang mah dahar. Asa bau tai. Apa ieu tai? Ih.